Cek eta icuna ki ari ari tenju teh gelut. Ari tenju teh ngajakan ribut ki. Goblok tah si encek aing. Keun ku aing suka diteang deui. Diteang deui ka pasar. Hei si angko kabeh nu aya di pasar ku ayo tararengkiu jeung aing. Bahasa masuk ayeuna bahasa mah ku Nabi teu diulahkeun. Arek wau bahasa Arab komo Al-Qur'an bahasa Arab ka hiji waktu mangkat ka pasar balanja. Pas balanja ayeuna pas balanja aya balanja teh balanja koko, aya balanja kokona ka bener tukang dagang teh Cina singko. Tah cek bahasa singko teh ayeuna 25 aya 25 aya singko aya bahasa Cina bahasa bahasa 20.000 25.000 naon? Jigo. Jigo. Cek si ence jigo we, jigo Pak Haji, jigo. Jigo baraha, ieu jigo. Nah, cek manehanana. Cek eta aki-aki saking tetep wah ieu bahasana lain bahasa Indonesia cek manehana bahasa luar. Dibalas ku manehna teh. Ayeuna goceng we goceng. Harga 25.000 ditawar goceng. Geus jadi 15.000 saceng cek manehanana. Geus saceng jadi 15.000 dibayar. Pas dibayar cek si engko, cek si encek ayeuna thank you nya Pak Haji. Cek eta haji thank you naon ari thank you goblok ieu thank you. Mangkat aki-aki pas tepi ka imah, pas tepi ka imah nanyakeun ka incuna, incuna sakola da apal aki-aki baheula. Nanyakeun ka incuna, ujang ujang ari ayeuna thank you teh naon? Ari incuna kebeneran beuki heureuy tukang resep heureuy. Cek eta incuna ki ari ari thank you teh gelut. Ari thank you teh ngajakan ribut ki. Goblok tah si encek aing. Keun ku aing suka diteang deui. Diteang deui ka pasar. Hei si angko kabeh nu aya di pasar ku ayo tararengkiu jeung aing.